sesepeda akulah kejongjonan. Kade-kade omakulah kamarinaan. Hobi tetap jalan utamakan kewajiban. Lamun urang boga hobi hirup hayang happy happy kumpul bari sura sering ngagoe sabari ngopi. Tapi awas hati-hati ulah cuka anak istri balik teu dibuka kuncinya sorangan anu rugi. Watir napi kitu watir laina senang hirupna jadi upir jadi na ukur ngeger curug anjir kupamajikan di jewer eta jejewir. Indir, isuk, balik tengah peting. Naha ari mane sida anu henteu eling. Sasapedahan matak nyeun curiga. Eta olahraga atawa olahranda. KDA ulah kamalinaan. Lamun sasapedahan kulah kajongjonan. Kade-kade omat ulah kamalinaan. Hobi tetep jalan utamakeun kewajiban. Hayu urang goes terus tapi anu diimah ge kudu kaurus utamakeun kewajiban eta nu alus lain ukur eksis update status kuy ahirup nu realistis teu ngajamin cukup ukur eksis kade ulah nepikeun ka kitu ngarah balik ka goes si aya nyiapkeun sangu kade ulah kamalinaan lamun sasapeda ulah kajongjonan. Kade-kade omat ulah kamalinaan. Hobi tetep jalan utama kekau wajiban. KDA ulah kamalinaan. Lamun sesepeda kade-kade omat ulah kamalinaan. Hobi tetep jalan utama kekau wajiban. KDA ulah kamalinaan. Lamun sesepeda kajongjonan. Kade-kade omat ulah kamalinaan. Hobi tetep jalan utamakeun kewajiban. Lamun urang boga hobi hirup hayang happy happy kumpul bari sura sering ngagoe sabari ngopi. Tapi awas hati-hati ulah cuka anak istri balik dibuka kuncinya sorangan anu rugi. Watir napi kitu watir laina senang hirupna jadi upir jadi na ukur ngeger curug anjir kupamajikan di jewer eta jejewir. Indir isuk balik tengah peting naha ari mane sida anu henteu eling. Sasapedahan matak nyeun curiga eta olahraga atawa olahranda. KDA ulah kamalinaan. Lamun sesepeda akulah kajongjonan. Kade-kade omat ulah kamalinaan. Hobi tetep jalan utama kekau wajiban. Yo, yo, yo.
kayu goet ulah kagok nepi beres yowes yowes hayu goes tapi kade resiko kudu eces hayu ahayu urang goes terus tapi anu diimah ke kudu ga urus utama kewajiban etanu alus lain ukur eksis ake status kui ahirup nu realistis dengan yamin cukup kan ukur eksis kade ahulah nepikeun ka kitu ngarah balik ka goes si aya niat teu sanggup kade ulah kamalinaan lamun sesepeda ulah kajongjonan kade-kade omat ulah kamalinaan hobi tetep jalan utama ke